Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nandesken minggu iya Depok jadi hijijina daerah anu jadi zona merah di Jawa Barat lantaran klaster perkantoran jeung imah. Kukituna pihakna bakal leuwih ngutamakeun prak-prakan penyuntikan vaksin di Depok minangka hambalan munggaran. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun simulasi vaksinasi geus dilakonan di Depok saminggu katompernakeun. Satu tas nyorang simulasi, pihakna nitenan potensi kurangna storage turta tenaga kesehatan, alatan vaksin bakal dipasrahkeun ka warga anu umurna 18 tepi ka 58 tahun. Sanajan ayeuna pamarentah puseur nyindekeun prak-prakan pamasrahan vaksin hambalan munggaran kateg, pihakna nyindekeun ukur nyorang tatahar luyu kana panggeuing pamarentah puseur. Ridwan Kamil nandeskeun pamasrahan vaksin museur di Depok, salah sahiji kasang tukangna nyaeta ayeuna eta leuwek jadi zona merah alatan klaster perkantoran jeung imah. Bukan ada di tupoksinya kami. Tupoksi kami itu diarahkan Pak Luhut adalah bersiap. Maka saya siapkan menjadi kota pertama di Jawa Barat. Kebetulan minggu ini juga merah, menjadikan alasan memang kita sementara fokus di sana. Jadi kalau barangnya minggu depan ya kita sudah siap. Tapi karena pembeliannya bukan tupoksinya kami, kami tidak tahu barangnya datang. Kalau ada kami sigap, kalau telat mundur kami maklum, kira-kira gitulah ya. Jadi mudah-mudahan ada jawaban yang pasti dari pemerintah pusat di mana dan kapan itu tentu akan menjadi perhatian kami. Ridwan Kamil ngembohan ayeuna dirina bebarengan jeung Kapolda Pangdam Katut Kajati museurkeun panitenan kana vaksin Sinovac anu diproduksi di Bandung. Rerancangna eta vaksin teh kakara bisa diproduksi kalawan rongkah sarta dipasrahkeun dina semester awal tahun 2021. Budi Hartati, Bandung TV.